Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana kahiji tamah marilah urang modalkeun syukur ka Gusti Anu Maha Esa margi tiasa malimpah debat virtual di poe ieu. Sateueur acan debat dimulai, izinkan abdi ngabacakeun isu serta mosi debat. Di era digital sapertos ayeuna ieu, sadaya jalmi taklesot ti hiji platform namina media sosial. Media sosial mangrupa media daring anu dipake hiji sami sanes anu para pamakena iasa berinteraksi secara digital tanpa diwatesan ku rohang sarta waktos. Media sosial kaos parantos barubah kaayaan candu haturan walarea Indonesia khususna golongan remaja. Rumaja mangsa kiwari identik kalawan smartphone di tangan hampir 20 genep tabuh. Media sosial anu numawi sering dipake ku golongan rumaja seperti Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, sarta sanes-sanes. Mosi debat poe ieu nyaeta media sosial ngaruksak kana kahirupan remaja. Dipersilahkan ka Timpro kanggo masihan pamadegan leuwih ti heula. Hatur nuhun ka moderator, sua masihan kuring kasempatan haturan wagel. Iya, kuring sapuk yen media sosial ngarusak kehidupan rumaja. Perkawis ieu tiasa katembong ti dawang rumaja zaman ayeuna anu sering cuek ka lingkungan kira-kira. Tangtos cukang lantaran nyaeta rarepot teuing ameng media sosial. Sajaba ti eta, margi henteu kitu kaayanana pangawasan di media sosial. Tangtos maranehanana ngabogaan akses haturan ningali situs-situs terlarang. Abdi kirang sapu ka pendapat Timbro. Mangga dipersilahkan ka tim kontra haturan masihan balesan naha henteu sapu. Margi nurutkeun abdi, media sosial oge ngabogaan seueur mangpaat, sapertos mengakses informasi ngeunaan pelajaran, pilari rerencangan anyar haturan nambahan relasi, sarta ngaleungitkeun penat atawa rasa bosan. Mun hiji jalma cuek, eta sanes margi media sosial kalah sifat asli jalma kasebat. Apakah tim kontra palai keneh boga pamadegan? Mangga dipersilahkan Alvin haturan wagel. Abdi henteu satuju dengan Alvin. Sesi belajar saran di media sosial dina akhirna boga tungtung silih mencontek. Maranehana bade manghalalkan segala cara supados mendapat punten sae. Sapertos naros rerencangan waktos ulangan, ningali rumus lewat media sosial. Mangka ti eta media sosial henteu pisan efektif haturan para siswa khususna rumaja. Lagi pula di media sosial oge sering lumangsung anu ngaranna cyberbullying sarta perkawis kasebat remen oge dipigawe ku rumaja. Salaresna, sae atawa awan na media sosial gumantung pamakena. Lamun jalmi tiasa mengkontrol pamakean media sosial, mangka bade berdampak sae. Sabaliknya, lamun hiji jalma henteu tiasa ngabatesan penggunaan media sosial, mangka bade berdampak awan. Betul, menurut abdi media sosial mah teu salah, nu salah mah nu makena. Kalau kitu mah abdi satuju wae. Alhamdulillah, debat poe ieu parantos ngahontal hiji titik temu. Kakituna berakhirlah debat dina poe ieu. Izinkan abdi selaku panunggu catur ngadalkeun hatur nuhun ka saben peserta debat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi